Ari mama teh sahana Aki Ibron. Mama teh sa luhur bapak Kang Ibron. Oh. Pak gede nak. Mama bapak Kang Ibron teh. Oh jadi bapak bapak Aki Ibron teh adi lanjut aja mama. Oh jadi oh, mama teh pernah boga budak kan nyata kaguguran. Wah, kita main-main ke Bujang, guys. Siapa tahu ada. Aduh. Lagi dengerin apa itu? Kita intip dulu sebentar. Hadingdang. Omongan bari jeung terus lak ngajalankeun ibadah mah hitung-hitung nobatan sagala dosa kasalahanana nu katukang-tukang. Nu jeunaon mah? Wah nyah. Urang tadi di dieu. Wah. Keur ningalikeun heula cita. Wah. Naon teh dongeng lain mah? Gayanya. Si naon si Rawing lin? Sa si Ojo. Oh. Hah? Si Ani. Wa Ani. Wow, parena loba ningan kolot nya. Parena loba. Nah, make dipisah-pisah kieu mah. Oh. Menang gacong nya teh. Aduh, ieu mah kalau cerat lobat kieu ieu parena ya ampun. Sabari ngadangukeun ieu. Eh, geus dijual? 20 kilo sabarahaeun? Oh. Ah, tuh kagok mah. Ayam meureun ieu sakintal mah nya. Oh. Sakintal lumayan 500 leuwih sih paling. Hah? Oh, nya bingung. Aduh. Sore hari ini Ampi nemuin Mama. Mama ternyata lagi santai. Nyantai nya mahnya. Utang tebogaannya. Aduh, ngarokok we gaya. Sapanya aduh. Boga rokok. Oh, jangan tuh boga rokok, guys. Untung we di dieu, cobalah mun di batur mah. Bingung nganteurana oge mah. Di dieu makan aya gebrak-gebrak keuneu. Yang kopi ya teh. Kopi lin. Jadi, baik meserna. Ayeuna sih panas na. Oh, cik atau meser. Kurang kopi. Campura iya di kita deui. Sembarangan fresh kok teh. Kong weta. Ah, iya. Fresh kok 2 eun ka teh gede gitu. Kampi. Yang ngopi sina guys tuh mama. Tong mata calana seksi mama. Aurat katingalieun ke kubatur. Bujangan di mana cenah ieu? Iya. Hooh. Keun bae mah nyokot teh 2. Guys. Oh, jadi mama itu tinggal di sini, guys. Kalau bulan-bulan ke belakang kan ini tuh dipake kompleksi sama Bibi Enon. Nah, sekarang kan pindah ya ke sedekan, jadi ini pada kosong, rumah juga kosong. Kemarin tuh pas sebelum lebaran cuman dicat doang, ini cuman dicat doang udah kesana lagi tuh. Jadi sebenarnya masih kesini, sering kesini juga. Kemarin juga kan kesini masukin ini padi, gak tau disini. Oh, di sini kayaknya sini padi, guys. Di sini cocokan si Jiko, dan sekarang di sini tuh disambung lagi kemarin tuh sama Aki tuh. Duh, kuek eh. Disambung lagi dijadiin dapur sama Mama Jiji.
gitu. Oh, di sini ada pedang. Duh, gak kelihatan, sayang banget, guys. Bentar. Nah, ini, guys. Ada samurai punya Mama Jiji ini. Dan di sini dapurnya ya sekarang itu. Ditempatin jadi dapur, disambung sebenarnya, guys. Jadi iya kopi padahal Mama tuh cenah. Sok diajar enggak bohong tinganannya. Oh, lainnya. Kirain teh kopi, guys. Ternyata bukan. Ntar pokoknya sekalian tanya-tanya gimana masa-masa lalunya Mama gitu, guys, ya. Sekalian kita tanya-tanya, kan banyak dari teman-teman ya yang ngajuin pertanyaan itu, Mama Jiji itu siapa, orang mana, siapanya Aki, adik kakak kah sama Aki atau gimana. Ntar pokoknya nama, guys, next video atau video sekarang gitu ya, kita tanya-tanya sama Mama tentang masa-masa mudanya, nyampe kenapa nggak punya anak. Menang. Oh, ABC eta mah. Presko. Awas selesai di warungnya ya, Mak. Mantap. Mantap, eta mah kopi. Benar. Ngarokona yeuh. Aduh. Cocok pisan ya. Aduh. Nah, ya ngalengaknya langsung. Ngalengak pisan, Mama. Aduh. Aduh. Normal ya, Mak? Heeh. Hutang tuh boganya, Ma? Hutang tuh boganya. Tuh boga hutang. Kali-kali ngopi bareng Mama di sini, guys. Kemarin mah ngagadok celakaan itu yo ku Senko. Rokok gitu video ya yo gitu atuh ke Mama Jian teh. Mau ada sak mere beran. Rokok. Mau ada mending tempe itu daripada rokok mah. Sepotong ya, goreng. Sama Del Wing, ya salah sebenarnya merek kopi. Kurang lama merek kerupuk. Tempat kemah. Ini mah rokok korek Wing ya? Lain. Oh, Mama. Wah, waduh. Oh, sok waduh. Waduh, mana ini ngaku? Oh, wah. Ah, oh, ya. Umur seberapa tahun sih, Mak? Karena 80-an. 80 lebihan. Nah, bonusnya. Ngopi heula, guys, bareng Mama. Duh. Karena sebenarnya Mama ieu kopi jahe. Jahe, beus Mama mah. Mantap. Jadi biar hangat cenah kana badanna teh. Ngarokona. Aduh, ampun. Gimana? Ari Mama teh sahana Aki Ibron. Mama teh saluhur bapak Kang Ibron. Oh. Bang gede na. Mama bapak Kang Ibron teh. Oh, jadi bapak, bapak Aki Ibron teh adi lanceuk jeung Mama. Ayat sabareuh tilu. Anu ayatnya kali dua, mun Mama jeung Mayaja. Kabehna mah opat meureun. Opat. Jadi lumayan lila itu merenangnya di kontrak teh. Lila eh 20 jeung 8. 28 tahun nih merenangnya. Da meren pas anu maot awewe pertama teh si awewe nu kadua teh dibawa ka tempat Mama merenya. Oh, si dibawa ka dia kan urang teu bisa usaha sama. Oh, balik deui ka itu. Ka kontrak. Ka kontrak. Nang 10. 10 tahun. Wah, meren bahwa lama di DG masih leuweung keneh. Wah, leuweung keneh ge. Kok mau dikontrak oke. Okay. Teu hayang ulin ka kontrak deui. Da kasaha merenya? Kasaha. Iwal ti ka si Jae. Paling-paling anu hayang ulin ka nya ka pisan urang ge, ka anak-anak urang keneh deui. Dulur deui. Ti kaung. Taha patu datang. Anak-anak teh ieu makan panggedena. Di anu itu pelah bisa inung. Ayo mah nu sa bapak ayo mah. Oh. Cek Mama betahan di dia atau di kontrak? Pertama di dia betah. Oh. Da di dia masih di meureunan. Jadi dia masih rakan-rakan sorangan. Tah gitu. Jadi masing teu boga beas oge meureun dahar lah meureun di dahar. Dahar. Teu boga menta sabar urang. Ari sama dia di kontrak kan meureun kumaha. Kontrak mah da. Teu sorangan mah. Lapor. Lapor.
mana angkat dan kata ada boga ayah milik ya nggak kan kemarin itu nanti mati ya oh. Kabar kumangsa mana kabar kumangsa kabar kumawat terus ayah salah salah nasi senang gitu mau cari teh dahar mata tersusah teh kabur mawat ya kabur mawat oh jadi oh, mama teh pernah boga budak nyata keguguran Mungkin genep bulan nih. Waktu hari genep bulan mah geus jadi budak. Geus jadi. Oh, atuh. Geus mangrupa. Pas anu kadua, kadua mah lapor awewe. Iya, kalau teuing. Pas ayeuna anu katilu, lapor jeung beureunan. Ya. Geus pada kolot, kolot bar. Jadi enak mah. Teuing anu kana ngora mah. Teuing tah. Nu penting mah boga duit sih mak sebenarnya nama. Ada aww yang nu kumaha gitu maksudnya. Hari ku zaman zaman aja. Itu gitu. Boleh duit mana lapor. Aww zaman aja nanti cek zaman aja nama cenanya. Sama dia di Jakarta asalkan boga duit. Ada nu kumaha. Dan kalau mau kumaha boga duit. Nah, bisa dibeli gitulah mak. Tapi dah teman ayam berhenti zaman baheula noge okay, gitu. Ah, iya. Meuli jual beli aww mah. Ah iya teh baheula noge. Pernah mama meuli. Edek meuli. Ah. Meuli teh aku kudu duit. Nah, mun dibere edek. Bere mah elek. Waduh. Manda eta mah meureun kursa kalieun mah. Mau ngeta sakalieun mah. Mending tong hari-hari. Kahiji dosa. Kadua nama naon nga jahat duit gitu ngus boga duit mah mending kene dirarap ke cek kolot cek nek wae macan ini rarapkan belikan kena emas ajak pika harapkan kamar itu ngejual tanah seberapa ada? 20 berarti meli dok me, dicokot lah 10 merenya. Cokot 10. Dipakai enggak gede 5. Tari 15 deui. Anu 5 deui atau kumaha? Mun pakai itu di pakai ieu apa? Hah? Total sisa sabaraha deui na? Teuing geus nyaho da. Teuing. Mana lu ku aki mah ya. Kali cakal atuh mungnya kau. Mung lebih si beak. Beak. Duit teh. Dari nakur ayun-ayuna, tumbal nakur ke meli dina doma. Anunya hoceng celengan nomerenan dina doma, ajeng dina gadean meren. Doma itu meli seberapa? Anu dua jeng anakna, 1.200.000. Anu eta anu hiji, cenah. Jadi tilu boga doma tena? Tilu. Nah, lain wis nongkrak 500 mata. Bonusna, rek dijual? Moal. Mundi tamahan deh, rek diingu. Urang rek nengakeun gitu maksudnya. Mua yang nama mah? Nah, turun Wangkong. Kumaha emang mah? Mestadung gitu. Bala, cuma mana nong? Cuma mana nong? Ngaku lawing, mau beri badot di santai apa nih di siapa atau? Wui, minta ganti. Kerja bantu balaman kurang 1.000 enggak gitu. Cuma teh. Padahal meureun sarua mahal kos ayeuna. Sarua teh. Mun ayeuna namanya kelipatanna 1.000.000 gitu. Nah, itu lalakonna. Tadi nadek nengahkeun. Nah, make meuli doma. Ame aya kegiatan atau kumaha? Apa nama teh can bu can cek. Eka. Apa kata benua? Laki mah lawa hiji. Oh, laki dua. Laki mah dua. Eka hajeng kurban. Eka hungku kurban mah geus panghelana. Oh, Eka mah laki teh dua. Dua. Kurban hiji. Kurban hiji jadi tilu. Mun awewe mah Eka hiji. Eka hiji, kurban hiji. Cenah naon kurban kae boga mah? Rek dua rek tilu kae ya. Oh, mana-mana. Entak hayang doma teh. Bebejeuh. Oh, nih. Ulah. Geus kana bu pas awew gitu. Urang menyingkir da lamun lawanan. Lamun pas saya teh loba Wangkong gitu jeung loba majikan. Lebar kana turunan. Jadi karunya meureunnya mah lamun boga budak diteret-teret gitu nya. Heeh, lamun leuheung
Bapak saling nyahun deh. Nyahun bapak terena, mungkin nyahun. Sok ayah lah antara anak. Saya sanggup sok dikelakun di para tenang. Oh, ayah itu kaki itu nanya. Ayah. Astagfirullah. Tak lo ulah. Nama mama sih bawa lagi anak terek. Baru-baru anak terek. Jadi nyah yang meren. Nyah we. Tekanan. Ambilak-bilak anak-anak terek. Nyahun ke orang mah. Oh. Ari mang Dagus teh incuti awewe nu kasabaraha? Anu ka hiji. Oh, mang Dagus teh. Bagus. Tapi alusnya teu micen, teu micen gitu. Tur keneun geuri. Da ari bapana mah aya keneh mah. Ah, iya. Di situ mah teh. Teu nyata dicarekeun teh apana? Dicarekan. Geus dicarekeun. Dicarekeun nu geus maot. Oh, mang Dagus teh. Heeh. Baheula asa pernah uing teh ka imah mama teh di kontraknya. Mm-hmm. Bahasa mawat saha ya. Mawat ini mana ini nuayun anu ini kemari ini anu do inung taun ini si Agus tuh mapan dan dirinya mun teh sama di deket deket imah mang eta jae nu ieu oh apa dirinya oh eta teh awewe mama anu kadua anu ka hiji teh anu ka hiji teh. Kan sekali-sekalina mun teu salah makarinya teh. Keur leutik eta oge. Heeh. Anu kadua mah dia paling ngomong cuma lati. Anu kadua mah. Dah heueuh teu kuing mah dirinya teh naon da teu pikan betaheun asa. Oh, aya betah mah teu betah da. Gerak leuweung ka dileuweung. Oh. Jadi ka tempat nu loba jelema teh jarang gitu. Sama deh. Eh, baheula mah baheula beri-beri teh mah loba jelema. Rame dunya teh. Rame baheula mah. Kuat 70 suhunan usia kapan? Imah teh. Imah teh. Ayeuna berkat eueuh kitu. Ayeuna mah eueuh jadi naon? Cenah kontrak napan keburu eutaeun bangkrut. Bangkrut. Ari kontrak-kontrakna nu pas aya bangunan bodas nya kan. Heeh. Tah teh gudang. Gudang. Teh gudang karet. Gudang karet, gudang pare ieu teh. Oh, ari nu bogana saha? Urang Cianjur masih kene. Wis eueuh mah. Tapi kalau mah nu Tommy teh. Eta teh. Hmm. Kontrak Tommy. Anu ai Tommy mah teu macan gagak sewa-sewa kene. Oh, disewakeun eta teh. Sewakeun eta mah. Oh, jadi kontrak teh tanah pribadi meureun eta teh. Hmm. Itu kasur nu kamari dibawa. Hai. Iya. Ari kasur timah ti kaler. Tirukeun ini. Anu dibawa ku ini anu di dieu. Heeh. Asa gedean ieu nya imah teh. Atawa gede di ditu di kontrak. Gede di kontrak eta mah. Gede mah gede kontrak. Ya mah. Ya sakeun majuna ah ukur tukang sorangan ge. Nyaoh atuh. Majuna. Ya dapur boga lah ditu mah. Deukeut. Jadi mama yang nama di dia, wah ngarana mual balik deh ke kontrak. Nah, itu wah anu dituturkan ngarana nya. Wah anu ban dituturkan dari di kafe. Ada sama dia ke abu, itu bisa emang nak? Hmm? Teman misalkan ke abu, benar. Ke abu dia. Apa nu? Apa nu cakel lanjut, majikan lanjut? Kan bisa turun ranjang lah. Nah. Nya apa petana? Ojek mung merenanya mama nanya. Mung kolot ngadulu. Tuh. Kabeh jo acan. Kan teu kituan mah ari jeung mama mah. Ah, lain kitu beda. Mama ge botrok-botrok teuing, gerebina. Kos anu eueuh teuing jelema kitu merenya. Geus eueuh teuing awewe. Heeh. Da emang agung. Oh ya, sih paling ngarengkol ya teh. Masih mending mama geus mani. Mani? Encat. Ya, mama. Masih kemana? Suka. Ayo kalau isu ke soalnya isu semua orang kemana? Jarang. Mau masuk narasulu kalau isu. Oh. Meneng kayak kacai isu pun. Bah. Kita mau mau. Parum. Parum. Pangmirunkan ku mama hari itu teh. Pangnyangukan sekali. Ya. Ya gitu kurang nyamuk. Oh. Bara-bara teu bawa pamajikan keur bawa pamajikan teh oh. Masuk nyang we. Nyaho teu da kagenahan moal jang batur dahar nyang bawa panah.
Rek aya dangeun aya di luar. Hei, jam 3 teh udah berjana. Namun jam 3 teh. Kok mau ke dikontrol di Cimahi mah. Akan gawe teh ini teh jam 3. Oh. Jam 2 udah. Yang jam 3 ini gawe kontraknya. Udah subuhnya nyadap nang gitu. Subuh. Macam itu yang benar. Oh, ari suban teh nyadap kaung, ari tek nyen karet meureun nya. Karet, betul karet. Ari di jeuna langsung di dinya atau di mana? Pabrik. Oh, lain di dinya. Lain di kontrak maksudnya. Lain di dinya, di bawah di kapal meureun. Di bawah ka pabrik ka tempatna. Oh. Diolah di kubatur daya nu ngolahna. Jadi we karet gelang gitu nya. Nah, jadi naon jadi naon emang jadi senal mah. Atau dikumpulkan nang nang asa tengah nang ngumpul teh kumpulkan 50 kilo sekintal sakumpul teh sakumpul bulan dan pas lagi kilo lagi ada tu mama tinggal bunuhkan sakitu batu tu nang ulang ngumpul di kebun ya ngumpul tu getah ada sistem nanti kebun kemana tadi kilo per kilo atau kemana di letter makin letter dah masih kena kos lahangnya. Kos Cipati kan? Ada tak? Colok kayak ukurannya. Oh. Kita seletar, dua letar, tiga letar, empat letar, lima letar. Ke 10 tau. 10 letar itu jadi sabar hari gue? 10 letar itu jadi 4 kilo. 4 kilo kali 2. 2 setengah. 2.500. 2.500. 4 kilo kali 2.000. Ke sautik gitu. Kemarin mainnya 4 kali 2, 8 ribuan. Namun menang. Aku ekor halus mah, karena betul-betul kau menang 10 liter, 40 liter. Kau mau ke Bono Galma tuh. Nggak, orang mah meren gawe nana oge kur misalkan ya sore tinggal nyebitan, isuk-isuk nyokot gitu meren ya? Lain, ya mah. Sore ngerut, nah isuk-isuk teh ngerut. Jam 10 ngelarat, berapa itu kena ember, bawa ke tempat nampungan, terus getah narima, narima nol ayam nol, sekian, jangan sekian, itu kayak sebulan, seminggu sekali. Ada masih kena aja nanti gitu? Masih betul, betul mah. Ripuk ripuk nah enggak itu meren hampang ringan duitnya merennya kurang ripuk jika senang tapi ripuk pakaian bedug bedug bea ku geta enggak tahu pernah bisa sana itu oh itu teh pagu kita mulai geta kalau tuh enggak sekarang kalau tengok pijen keduru melakukannya jahat pakaian. Kalau mun misalkan mama teh gawe teh lain sorangan mah. Boga boga akuan kebon atau kumaha teh? Anu saurang teh patokan ti hanca, ti hanca teh bon kolot mah, ti hanca teh 300, 300 sangkal. Oh. Kebon mah lama 2000 kaluhur, 2000 sangkal saurangna. Saurang sakoe teh. 2000 sangkal waktu hampir 70 liter. Oh. Ngeripu kayak itu meren ya? Ngeripu mukul. Nah lo dok. Masih hujan. Hujan. Masih mending aja nama bisa, anu bisa kena motor nanya. Bisa dibawa. Oh hujan mah akan basah. Cai ke anak, getah ke luhur. Jadi heran ya. Oh itu kan nama. Cai ganti. Ke hujanan mah. Kajian tingginya dapat dari gitu mah. Pelek. Hari hujan. Hujan ada. Atau kali ya kan temen-temen kena eta kena corong. Oh, itu pasti. Dia kena batok. Oh, ada kos bat di batokan ya.